nawina baringan niatan itu ulama makna kainin kana makna lafaz kainin awis takoro atawa kana makna lafaz istakoro wala yakunu sarangan tegabuktian naon ismu zamani isim zaman khobaro eta jadi khobar anjusatin tina mubtada isim zat wa in yufis sareng lamun eta itu isim zaman fa akhiro maka kudu nyieun khobar anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa abrizanhu mutlaqan haitsu tala ma laysa ma'nahu lahu mu'asala. Masih kene ngajelaskeun kana mubtada. Tapi ieu masih kene aya anu sangkut pautna jeung anu kamari. Kamari keur ngajelaskeun kana khobar. Khobarna kamari khobar mufrad. Bahwa jika mari khobar mufrad itu kumaha khobarna. Namun khobarna anu jamid maka kosong tina domir kan. Lamun khobar mufradna kaluaran tina mustaq maka kudu aya domir anu bolak-balik kana mubtadana. Tah tinggal di kana sarana heula ngarangeunna. Idza jaro al khabar mustaq alaman huwalah istataro ad-dhamiru. Di mana-mana khobar mustaq domirna teh kana mubtada'na. Alaman huwalah teh kana mubtada'na. Nah, istataro ad-dhamir maka domirna tersimpan. Ulah dibariskeun gitu. Lamun teh mah ayeuna si domirna kana naonna? Kana mubtada'na. Contoh nahu Zaidun qaimun. Mubtadana lapad Zaidun, khobarna lapad khobarna neta mufrad jamid mustaq. Maka kudu aya domir. Ta domirna ieu kana mubtadana. Ta tadi teh ya alaman huwala teh kana mubtadana. Nah, kulantaran kana mubtadana istataro domir maka domirna kumaha tersimpan teu kudu dibariskeun teu kudu kieu Zaidun qaimun huwa tah teu kudu make lapan dua bariskeun domirna sabab alaman huwalah balikna kana mubtadana tah kareupna aya ai huwa terus kumaha lamun huwana dicaritakeun dibariskeun nah ya lamun dibariskeun falau ataita badal mustaq bihuwa di mana-mana anjeun ngadatangkeun sabada mustaq ku lapad huwa wa nahwihi wa abraztahu tuluy anjeun ngabariskeun kana domirna fakulta Zaidun qaimun huwa tah jadi si huwana digumakeun dibariskeun ieu mah nah eta meunang hukumna faqad jawaza Sibawaihin cek Imam Sibawai hukumna menang. Jadi menang make lapan naon huwa tapi cek saya cek Imam Sibawai ieu pendapat Imam Sibawai ngameunangkeun. Aya anu teu ngameunangkeun nya aya. Mana anu teu meunangkeun pan tadi dicaritakeun. Pan mamena teh ieu teh anu keur ngajelaskeun maka si domirna kudu digoma kudu disimpan oleh bariskeun ngan cek Imam Sibawai mah tah meunang cek Imam Sibawai mah cenah kitu geus kumahakeun bariskeun teh eleh Imam Sibawai nya mata kieu oge sabab Imam Sibawai itu jago kana naonna kana nahuna itu Imam Sibawai mata boga naon boga pendapat pasti dibarengan ku dalil jeung naonna jeung hujahna. Fihi eta tetep dina lapad qaimun wajhaini cek Imam Sibawai bisa dua lamun aya huwaan. Namun domirna dibariskeun maka gambaranna aya dua. Jelaskeun jeuh Imam Sibawai. Ieu alasanna. Ahaduhuma ari salah sajeuna itu wajain ayakun huwa takidun lid dhamir mustatir. Lamun nah
Ieu anu kahijinya jalan kahiji ya. Lamun huwa anu dibariskeun maka eta huwa ngajadikeun taukid tina domir mustatir lapad qaimun. Benekan deui. Gambar kahiji lapad dua tarkibna itu ngajadikeun taukid tina domir mustatir anu disimpen namun aya lapad dua. Berarti kieu logatna. Zaidun ariki Zaid qaimun eta anu nangtung itu Zaid. Huwa tegasna itu tegasna jadi naon? Jadi taukid. Gitu. Jadi huwa di dinya ngajadikeun taukid mana muakadna? Muakadna domir mustatir. Nyaeta domir anu bolak-balik kana lapad Zaid berarti Zaid eta. Akeun naukidan saha? Zaid. Geus hiji. Wasani nu kaduana ayakuna yen kabuktian naon itu itu dauna itu lapad dua fa'ilan eta teh ngajadikeun fa'il bi qaimin tina lapad qaimun. Nomor kaduana jadi fa'il tina lapad qaimun. Ingat isim fa'il itu samartabat jeung fi'il. Tina pada bisa ngaropakeun, bisa nganasabkeun lamun fi'ilna fi'il anu mutaaddi. Lamun fi'ilna fi'il lazim berarti bisa ngaropakeun ngaboga naon? Fa'il. Tah ceuk Imam Sibawai geus we jadikeun naon eta? Fa'il lapad naonna? Lapad dua. Berarti kieu. Zaidun ariki Zaid. Qaimun eta anu nangtung. Saha huwa itu? Itu gambaran anu kadu. Cek sata, cek Imam Sibawai. Ya sebenarnya nu kamari can ka dieu, can kana bet ye. Ieu nu kamari sebenarnya mah ngan dijelaskeun deui ke Imam Sibawai. Sabab santri RU osok pohoan kana ngajina teh gitu. Kamari geus ngaji ayeuna dibahas deui poho deui gitu. Kecuali kana dahar teu poho mah. Kana ngaji mah sok pohoan. Nah, kumaha ayeuna ye tah anu aya hubunganna jeung bet ieu ieu karek kamarinya anu fa injaru ala ghairi man huwalah tah kumaha lamun ti amah si khabar mustaqna teh alaman ala ghairi man huwalah si domirna teh lain kana mubtadana. Nah lamun tadi mah kan alaman huwa lah si domirna kana mubtadana gampang wajib dimustatirkeun cek tadi. Ngalamun si domirna teh lain kana mubtadana maka cek di dieu wajaba ibrazud domir maka domirna wajib dibariskeun teu meunang dimustatirkeun. Lamun si domirna lain kana mubtada. Mana contohna? Can beres. Sawaun amina al-labsu aw lam yu'min eta mah arek aman tina saliru eta wa teu aman. Oke berarti aya gambaran aman tina saliru. Saliru teh cipta salah. Aya deui anu teu aman. Aya, ke orang contohan. Ayeuna fa misalu ma umina fi labsu. Ayeuna contoh anu wajib di domir dibariskeun domirna anu aman tina pisalirueun. Contoh ye. Zaidun Hindun daribuha huwa. Aya contohna? Zaidun Hindun daribuha huwa. Zaidun ariki Zaid. Hindun eta arinyi Hindun 2000 eta anu neunggel haka itu Hindun saha huwa itu Zaid. Bisa kitu? Ieu lamun ceuk Imam Sibawai pendapat nomor kasabaraha? Dua atuh tuh macet orang ke di bejaan tadi. Pohoan. Ya gambar nomor kasabaraha hiji? Dua. Lamun gambaran ka hiji berarti kieu. Zaidun ariki Zaid. Hindun eta arinyi Hindun. 2000 eta anu neunggel itu Zaid. Haka itu Hindun.
Nah, kade ieu ala ghairi man huwalah. Si domirna lain kana mubtadana. Lamun tadi makan alaman huwalah domirna kana mubtadana. Ayeuna mah ala ghairi man huwalah. Si domirna lain kana mubtadana. Mata 2000 eta anu neungeul itu Zaid haka itu Hindun. Huwa tegasna itu gitu. Saliru moal domirna. Moal sabab ieu beda domirna. Ha pasti kana naon? Hindun moal ka Zaid. Ha pasti kana Hindun moal ka Zaid. Lamun huwana ka mana? Pasti ka Zaid moal ka Hindun. Sabab domirna kumaha? Beda. Tah ieu mata ieu contoh candi anu aman tina pisalirueun. Jadi moal naon? Moal pahili domir aman pisalirueun teh gitu. Bakal naon? Aman gitu. Sabab aya keamanan. Jadi naon? Aman. Engke bakal aya anu eueuh keamanan jadi lieureun. Da ieu mah keur posisi naon? Aman nya domirna pasti kana hana kana Hindun, huwa pasti kana Zaid itu pasti. Kumaha maksudna ieu? Hindun neungeul saha? Zaid kitu maksudna mah gitu. Ngan ieu lapanna dikumahakeun. Ditek-tek bengikeun dipersulit lapanna teh. Zaidun, Hindun, 2000 ha huwa tuh gitu. Oh dibalik katang. Hartina ieu teh Zaid neungeul ka Hindun. Gitu. 2000 pan anu neungeul haka itu Zaid ha kana Hindun saha huwa Zaid. Oh berarti anu neungeul teh saha? Oh Zaid itu. Kitu. Si lieur tu urang ge pan lieur. Tah anu neungeul teh sahana? Zaid lain Hindun. Berarti ieu ki Zaid keur neungeul ka awewe. Ieu Hindun ka bogohna. Duaan we naon? Ribut pasaya teuing masaya naon? Diteungeul ku saha? Ku Zaid dah Hindun. Teuing naon? Teuing main di belakang beureun. Ceuk Zaid teh maneh kabogoh aing tapi nangkep batur cek Hindun deh cek Zaid deh diteungeul we ta ku saha teh ki Zaid kitu meureun naonna maksudna geus lah ieu pokona mah contoh anu aman pisali aya contoh anu teu aman aya ieu bakal dicontohan deui. Wa misalu malam yumin fi alabsu ieu contoh anu teu aman sabab eueuh keamanan. Laula domir lamun teh mawa domir. Zaidun amrun 2000 huwa. Zaidun ari ki Zaid. Amrun eta ari ki Umar. 2000 eta anu neungeul. Hu ka itu Umar. Saha huwa itu Zaid. Tah kitu naonna logatna kitu. Jadi ieu gambaranna saha nu neungeul? Zaid neungeul ka saha? Ka Umar. Ieu matak teu aman pisalirueun. Matak pabeulit maksudna lamun domirna henteu dicaritakeun. Itu. Coba domirna huwana eueuhkeun sok. Patak cek tadi kan wa misalu malam yumin fihi alabsu laula domir lamun eueuh domir bakal kumaha? Bakal pisalirueun. Bakal lieureun anu naonna anu macana oke. Domirna we eueuhkeun. Zaidun amrun 2000 hu. Engke teh lieureun ieu domirna ka mana? Nah apa ieu domirna teh amrun atawa naon? Zaid. Tah gitu. Aya we lapadna huwa. Oh berarti ieu huwa teh si marjana pasti ka Zaid. Si huwana kana Umar. Jadi maksudna ieu ki Zaid neungeul ka saha? Dengan matak ieu si huwana mesti dicaritakeun. Mesti dibariskeun teu meunang dimustatirkeun. Nah, ieu gambaranana nya. Geus beres ieu mah sakitu.
Iya gambaranana nyata ketika ayeuna si domir teh ala gariman huwalah lain karena mubtada aslina tapi kanu sejena itu ala gariman huwalah maka si domirna kudu dibariskeun rek aman atawa rek teu naon rek teu aman beres. Wa baru bi dzarfin aw bi harfi jarin aw mana kainin aw istaqor. Wa baru bi dzarfin aw bi harfi jar kitu nya. Orang naon? Nawina mana kainin awis takor tuh. Wah baru jeung nyieun khobar para ulama bidorpin kudorop. Ulama nyieun khobar kudorop. Au biharpin atawa ku harap jar berarti khobarna keluaran teu naon? Syibeh jumlah. Di mana-mana khobar keluar teu syibeh jumlah. Nabi mana kainun nawis takor maka kudu nganiakeun kana mana kainun atawa kana mana istakor. Jadi kana sarana di dinya aya contoh. Taqaddama geus heula naon annal khabara yakunu mufradan wa yakunu jumlatan geus heula dicaritakeun ceuk musannif dicaritakeun deui sabab tadi pohoan. Khabar aya mufrad aya jumlah. Wa dzakaru al musannif fi hadzal baiti anau yakunu dzarfan aw jaran wa majruran. Dina ieu bait musannif parek nyaritakeun kana khabar anu kaluaran tina dzaraf atawa kaluaran tina jar majrur nahu Zaidun indaka wa Zaidun fid dari. Faqulun minhuma muta'alliqun bimadufin wajibil hadfi. Saban-saban sahiji teu dinya maka eta teh aya ta'alukan ngan ta'alukna di kumaha? Dibuang. Mana ta'alukna? Kainun jeung istaqor. Tah eta teh naonna? Ta'alukna. Kumaha lamun didohirkeun? Lamun didohirkeun kieu berarti Zaidun indaka lamun make kainun Zaidun kainun indaka Zaidun ari ki Zaid kainun eta anu aya itu Zaid indaka disandingeun anjeun. Tah kitu. Mata kalau gatna Zaidun indaka Zaidun ari ki Zaid indaka eta anu aya disandingeun anjeun kitu. Jadi tetap dina ngalogatna mah kumaha? Dibawa lapan kainuna. Ngan beda dina lapanna kumaha? Eueuh dibuang gitu. Atawa istaqor. Zaidun ari ki Zaid indaka eta tetep itu Zaid disandingeun anjeun. Takdirna Zaidun istaqara indaka. Mana istaqor? Wa Zaidun fid dari. Jeung lapad Zaidun fid dari tayyima kaluaran tina jar dan majrurnya. Zaidun ari ki Zaid fid dari eta anu bukti atawa eta anu aya di jero imah. Bisa? Zaidun fid dari Zaidun ari ki Zaid fid dari eta tetep itu Zaid di imah. Bisa haik mana we. Erek mana kainun, erek mana istaqor. Erek fi'il madina, erek isim fa'ilna bebas. Erek kana bisa. Zaidun kana indaka bisa. Zaidun kainun indaka bisa. Zaidun istaqara indaka bisa. Zaidun mustaqirun indaka bisa. Rek nu mana? Haik bebas. Rek pilih nu mana bae. Bebas. Kumaha naon? Kumaha karesep. Ya resepna kana naon? Gitu. Nah resepna kana nah resepna kana istaqor. Namun resep kana istaqornya istaqor. Mau resep kana yang masuk kana naon? Kana. Geus sakitu ieu mah beres. Jadi simpulna di mana-mana ya khabar. Kaluaran tina jar majrur atawa kana dzaraf maka kudungan lihatkeun kana mana kainun atawa kana mana istaqor. Wala yakunu ismu zamanin khabara an jussatin wa
yufid fa akhbiru wala yakunu jeung teu bukti naon ismu zamanin isim zaman khobaron eta jadi khobar anjusatin tina isim dat wa in yufid jeung lamun maedakeun fa akhbiro tah nyieun khobar anjeun tina isim zaman gitu geus karti heuh hanya geus we artina saeutik teu meunang nyieun khobar tina isim naon zaman kitu ngan lamun maedakeun bisa nyieun khobar tina isim zaman aya naon berarti aya syaratan syarat lamun teh mah ayeuna teu meunang nyieun khobar tina isim zaman teh syaratna lamun henteu maedakeun lamun maedakeun mah berarti hukumna kumaha lamun maedakeun teh kumaha bedana maedakeun jeung teu maedakeun teh jadi anu ngadenge geus kahartieun teu nanyakeun deui oh berarti naon nu kitu maedakeun ngan lamun teh mah nu ngadenge naon teu ngarti nya kok ngomong tapi teu kaharti otomatis bakal kumaha bakal nanyakeun tah berarti sanaon nu kitu can mufid mata lamun aya nu ngomong teu kaharti cing mufid ngomong teh ngarah naon ngarah kahartieun ngarah teu nanya deui jadi urang teh teu naon deui teu nanyakeun deui nah ningali kana sarana zarful makani ya kau khabarun anil lamun dorob makan maka terjadi sok terjadi nya jadi naon khabar kan dorob zaman matara atawa isim zaman matara nahu zaidun in daka zaidun ari kijad indaka eta tetep disandingan anjeun wa anil fa makna wa anil makna atawa tina mubtada isim makna tina makna nahu al qitalu indaka al qitalu ari perangan indaka eta tetep disandingan anjeun geus lah eta dorob makan mah kumaha hukumna bisa dorob makan tah kumaha lamun dorob zaman tah ieu teh kena ada naon dorob zaman wa ma dorob zamani anapun ari dorob zaman faya kau khobaron anil makna ansubana majruron bi fi lamun dorob zaman mah terjadi ngajadikeun khobar tina makna tapi lain tina isim dat tina mana lamun isim dat makan ngaran hiji naon barang eta ngaranna jusah isim dat matak tadi dicontohan pan dina dorob makan tadi kan aya dua contohna nya hiji aya anil jusati dua tina anil mana pan tadi lamun tina anil jusati zaidun indaka zaidun isim dat pan ngaran hiji dat ngaran hiji badan ngaran hiji jelema wal mana tina mana alkitab tah ieu mah tina mana lain naon lain isim dat alkitab peperangan mah lamun dorob zaman itu terjadi ngajadikeun khobar tina mana lain tina isim dat lamun tina isim dat tadi teu meunang matak dina beta aya pan wala yakun ismu zaman khabar an disatin tuh pan aya disatin eta tina isim dat hukumna teu meunang ngan syarat tadi lamun teu lamun maedakeun mah berarti hukumna kumaha lamun maedakeun tah ieu mah contoh dorob zaman tina isim nahu al-qitalu yaumal jumuah al-qitalu hari perangan yaumal jumuati eta teh dina poe Jum yaumal jumuati kan dorob naon dorob zaman dorob makan waktu pada eta poe Jumat au fi yaumil jumuati atawa dina poe Jum bisa al-qitalu fi yaumil jum bisa ya fi yaumil jum'ah jadi khobar yaumil jum'ati oge jadi naon deui dina khobar namun yaumil jum'ati jadi dzaraf namun fi yaumil jum'ati jadi jar majrur ngan beda sifirna didohirkeun kana di dzaraf mah kan kudu ngabogaan mana naon pan mana fi lamun fi na didohirkeun berarti teu jadi ngajadikeun naonna dzarafna dikembalikan kana jar majrur wala yaku khabarun an disaita
teu meunang itu dorob zaman jadi khobar tina isim dak. Qala al-musannif illa idza afada angin lamun naon maidakeun. Da lamun maidakeun mah hukumna kumaha? Meunang lamun maidakeun. Contohna mana? Al-lailata al-hilalu ari hilal. Hilal tanggal. Hilal teh nyaeta ketika tanggal hiji, 2, 3. Nah, awal bulan. Al-lailata eta tipe ting bijilna bulan teh nyaeta ti mana? Tipe ting hilal teh bulan. Al-lailata eta tipe ting. Mana khobarna? Ieu keur gambaran si khobarna dikumahakeun, diheulakeun. Mana khobarna? Lailata. Eta pan ngajikeun naonna? Dorob zamana. Khobarna ngan kaluaran tina dorob zaman. Mubtadana al-hilalu. Ya, al-hilalu ari bijil bulan, al-lailata eta di waktu eta tetep di waktu penting. Cing anu ngadengekeun ngartieun teh. Ngartieun. Geus ngarti mah nyanggeus we. Gitu. Sebenarnya teu make aturan oge henteu naon. Nu penting jelema teh ngarti. Urang ngomong ieu nya, ngomong. Ya, tapi ngomongna teh teu make aturan. Tapi batur ngarti. Teu naon nu penting mah naon ngartieun. Matak aya aturan teh supaya batur naon? Ngarti. Gitu. Maka make naon? Aturan. Aya naon? Aya grammarna supaya batur naon? Ngarti. Lamun teu make aturan, batur teh sok tara ngarti. Gitu. Terkadang make aturan oge teu naon? Teu ngarti, komo teh make aturan. Gitu. Tah make aturan supaya naon? Supaya batur ngartieun. Ngan lamun teh make aturan, batur naon? Ngartinya teu naon. Da tujuan ngomong teh supaya naon? Supaya ngarti gitu. Walaupun urang ngomongna diacak-acak butuh ngarti teu naon, nu penting mah naon? Ngarti. Teu sesuai jeung kaidah teu naon, nu penting mah naon? Kahartieun mah batur. Da tujuan ngomong teh naon? Ya supaya gaharti pan ngomong teh. Kakak bae ngomong make aturan. Tapi nu ngadengekeun ulang bae kitu ngarti. Naon? Mending kene ngomong acak-acakan tapi batur naon? Ngarti gitu. 1 juta, setuju. Nah, nu kitu naon? Urang teh maksudna teh rek naon? Setuju tapi make lapor 1 juta. Bisa gitu, bisa gitu. Asal naon? Ngerti ya. Kumaha lamun kieu? 1 juta. 1 juta. Geus we teu kudu naon deui. Teu kudu nyarita deui. Da batur oge nu ngadengekeun naon? Ngartieun bahwa tujuanna kana naon? Setuju maksudna gitu. Kan beda ngomongna 1 juta. Gitu. Maksudna mah rek ngomong 1 juta. Ngan lapana ku 1 juta. Maksudna mah supaya setuju. Dina hate mah setuju, dina lapana 1 juta. Tah eta teh ngomong anu tidak beraturan. Maksudna gitu. Tapi tujuanana lamun batur ngartieun nya teu naon. Lamun batur naon? Ngartieun gitu. Bahkan alus sapertikeun gitu teh. Itu omongan-omongan jelema anu pinter. Ngalilieur naon? Batur gitu ngaranna. Gitu. Setelah intina sapertikeun kitunya jadi cek di dieu teu meunang ayeuna khobar kaluaran tina isim zaman atawa dzaraf zaman tina mubtada isim dat kecuali lamun mae dakeun maka hukumna mah wala yajuzul ibtida bin nakira ma lam tufid ka inda zadina salah barang